بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أتى تراس دوكب النبي ngadatangan kanjeng Nabi ala Husbatin kana hiji tangkal kai alat tarikin aya di jalan layamuru tepati-pati ngaliwat pihak kawan Husbah naon saubun anu make baju wala syai'un sareng tepati-pati ngaliwat naon syai'un hiji perkara ilah horokotku angin ngaduruk itu Husbah kana itu syai'. Akuala maka ngaduh kanji Nabi mahadza ma'ita naun hadza ritu Husbah ya Jibril wahai Jibril. Kuala ngaduh Jibril hadza ri Husbah teta mistu aku amin. Rumpama anak pirang-pirang komatika tiumat anji. Ya kuduna dari yuk itu aku am alat toriki di jalan payak taunahu maka ngebegal. Itu aku am di itu torik. Wa ta'ala sarang maca Jibril wa la taqudu bi kulli suratin tu'aduna wa tasudduna an sabilillah wa la taqudu jarang ulah diuk aranjeun kabeh bi kulli suratin di setiap jalan tu'aduna anu nyingseunan aranjeun bari nyingseunan aranjeun kabeh wa tasudduna sarang halang-halangan aranjeun kabeh an sabilillah itna jalan Allah. Para sareng ninggalkeun jeung rasul rajulan ka hiji lalaki yasbahu anu ngojay itu si rajul pinahrin di hiji bangawan pindaminu dipinuhan geutih yulqamu anu di bekuran itu si rajul al hijrota kalawan batu. Akuala maka ngaduh kanjeng Nabi ma'ita sahah adari itu rajul ya Jibril wahai Jibril. Kula ngaduh Jibril adari itu rajul teta mislu akil riba perumpamana jaman wadah riba. Semata teras kedatangan kanjeng Nabi ala rajulin kehiji lalaki kot jamanu nyata-nyata ngumpulkan rajul azmata hata bin kana tumpukan kayu layas tatiwa anu tekuat si rajul hamlah kana mawana itu hazmah bahwa bari itu rajul teta yazidu nambah rajul alaih kana hazmah. Aku alam akan ngadawuh itu kanjeng Nabi ma eta sahad dari itu rajul ya Jibril wahai Jibril. Kala ngadawuh ya Jibril hada rajul atahari lalaki teta minum mati katimat anjir takunu ayah indahu itu itu rojul tenon amanatun nasib pirang-pirang kepercayaan manusia ayak kirano tekawasa temampu itu rojul ala ada iha kana laksana kenaman koyuridu sarang ngarepkan rojul ayatah malah kana nanggung rojul alaiha kenaman wata sarang ngadatangan kanjeng Nabi Muhammad ala kaumin kaji kaum tukrodu anu ditek-tek non al sinatuhum pirang-pirang lisana kaum fasyafahum serang pirang-pirang lambaina kaum bimakorido kalawan pirang-pirang gunting min hadidin anu dijen tina besi kulama korido tina semangsa-mangsa ditek-tek itu alsinah adat mangka balik di alsinah kamakan sakuma perkara kanat nu buktos itu alsinah layap taru teurun-urun itu azab anhum titu kaum walama kengadau kanjeng Nabi Muhammad man haulai maneta sahulair itu kaum teh ya Jibril wa Jibril palangan dawuh Jibril haulai tahari itu kaum teh tahu toba ul fitnati pirang-pirang tukang khutbah anu sok mitnah pirang-pirang tukang khutbah anu sok mitbah tuhu toba umat ikatisna pirang-pirang tukang khutbah na umat anjing ya kuluna ngarucap itu hutoba makana perkara layap alunan utimidamun itu hutoba kana emak pamaros sareng ngalayon liwat ngalangkung kanjeng Rasul kanjeng Nabi Muhammad bikaumin kalau nehji kaum lahum eta tetap kaitu kaum adbarun hari pirang-pirang ngabogaan kuku-kuku ngabogaan pirang-pirang kuku minu hasinunu dijen tina tembaga yah masyuna nyarakaran nyakaran itu kaum ya kalau itu adbar wujuhahum kana pirang-pirang begatna kaum masyudurhum sareng pirang-pirang dadana kaum. Aku lama kaduh kanjeng Nabi man haulai
Man etasahaulai ari itu kaum teh ya jibril wahai jibril ulang aduh jibril haulai tahari itu kaum teh taladina jalma jalma yakulu dan usok madara harladina luhumana sih kena pirang-pirang negina manusia wayak wayak kaumuna dan usok ngupat dan api ayana ket ngupat piarod iyatullah itu ayana ladina piarod ihintina pirang-pirang kawirangana atan api ayatna itu nas patah sarang datangan kanjeng rasul ajarin sogerin kana batun letik yahruju keluar minhu itu hajar naun saurun sapi anti menu gede ajala maka tumandang naun asauru itu sapi yuridu ngarepkeun itu si sapi ayar jia kana balik deui si saur min hais ukhraja min hais tempat roja nu keluar itu si ayana kitu saur alayasati umangkat kawasati mampu itu saur pakola maka ngadungkan jeung Nabi Muhammad mahaja eta sahadar itu ayana kitu saur teh wajib lu wajib orang ka mangka ngadawuh jibril hadar jotah ilalaki teh eta min umati kati umat anjeun nyata kalam ngomong itu rajul bil kalimat bilang di mati kaun kalimah nu agung sumayan dimutras kaduhung itu rajul alaiha kana itu kalimat til antimah alaiha sati umangkati kawasa ya rajul ayyarudah kana narik rajul kana itu kalimah pabeh nama jeung deuna hiji waktu suari kanyu rasul teteh yasiru ayeuna papah tanapi ayeuna berjalan kanyu rasul id alaikana yasirudahu nyauran ke kanyu rasul sada inu nyauran anjam ini tiblah katuan kanyu rasul ya Muhammad wahai Muhammad mundur ninggal anjin kakaula asalu kanyu kakaula kanjin alam yajibu mangkat nyubadanan kanyu rasul kaitu da'in kakaula maka ngaduh kanyu rasul mahadaita sahad dari itu da'in yajibu wahai jibu ya kakaula ngaduh jibil hadari itu da'in kaita da'in Yahudi pangajakna Yahudi dai Yahudi pangajakna Yahudi amma anakana pun ari satuhuna anapun saestuna saestuna anjeun au ajab tahu lamun nyebadan anjeun kaitu dain lamun nyebadan anjeun kaitu dain tahawadat maka bakal jadi Yahudi saumatu kaumat anjeun awena mah mangka dina waktu suara itu kanjeng Nabi kata yasiru berjalan kanjeng Nabi itahu nalikana yasiru dahu nyauran ke kanjeng Nabi sadain anu nyauran dan simal itu belah kencan kanjeng Rasul ya Muhammad wahai belah kiwa kanjeng Muhammad ya Muhammad wahai Muhammad undur meninggal anjir ka kaula asalu kanjeng kan kaula kanjeng tanapi kaula mohon kanjeng palam yujibu mangkate nyupadanan kanjeng Nabi kaitu da'in aku lama kangadau Muhammad mahadza ita sahadar itu dain ya Jibril wahai Jibril aku lama dau Jibril hadar itu dain teta dain nasro ayana pangajakna kaum nasroni sama anak anak pun saya sudah ajar lau ajab tahu lama nyubadanan ajar kaitu dain lata nasrot yang bakal jadi nasroni saumatu kaumat anjir pabena maja dina hiji waktu suakanya Nabi eta yasiru berjalan ka Nabi itu wa itnalikana yasiru hari ka Nabi eta bimratin panak jeung hiji awewe hasratin anu aya nu ngabukakeun andiraihi tina dua asana itu imrah walaiha sareng eta tetep itu imrah min kulli zinatin ari saban-saban papaes kalakuhan utus kada mangke tu imrah saha Allah taala Allah qolat maka ucap imrah ya Muhammad bae mambat undur ninggal anjeun ka kula asal ka kaula mohon ka anjeun palam yal tepit mangka teu noleh tinggal eret kanjeung Nabi ilaih ka imrah ka kula maka doh kanjeun Nabi man hadza ta sahad ya hadi hari itu imrah ya Jibril wahai Jibril lang doh Jibril teka tahari itu imrah teta dunya-dunya amana kana pun saestuna anjeun lau ajab tahala mun nyebadana anjeun ka imrah
tarot yakni bakal milih sama tukamat anjen adunya karena dunia alal akhirat itu di mang akhirat. Bayi nama jendan hanya wakil suhari kanyi nabi atau yasiru berjalan kanyi nabi idnalikan yasiru huari kanyi nabi tetapi syahin kepenak yang hijak yaki yaduhu anu ngajak anu ngajak itu syekh kanyi nabi untajian ingkah na bari ngahadang ini tarik itu jalan yakulu ucap ayana itu Syekh Haluma ya Muhammad kadieu wahai Muhammad aku alam akan ada saji mujibil balsir ya Muhammad balsir balik tak berjalan terus jalan anjir ya Muhammad wahai Muhammad aku alam akan ada itu kanjeng Nabi Muhammad man hadza man tasahadar itu syekh ya jibwa jibwa kalau ada wajib lah hadar itu syekh ta tadullah insyaallah iblis itu geus nasi iblis arwada ngarepkeun iblis antamila supaya anjeun condong ilai ka iblis sarok sareng berjalan ka nyi Nabi paidan mangka narik kana sarok wari nyi Nabi teh tabian jujin papangih jeung hiji nini ala jalmi tarikin waya di sisi jalan. Walat maka ngucap itu ajun ya Muhammad wa Muhammad undur ni ninggal ka kaula asalu ka kaula mohon anjeun kalam ya tapit maka teh ngaleret ka jeung Nabi ilaiha itu ajun ka kaula maka ngadoh ka jeung Nabi man hati sari itu ajun teh ya jua Jibril kaula ngadoh Jibril inna usesuna kalakuan telanya beko tetep min umri dunya tina umur dunya tina umur dunya ilama na yang ingin non perkara bakianu ya saya tamak min umri hadil ajujik tina umurna ya ini masang sarung berangkat kanji Nabi hatta-hatta sehingga pada tangan kanji Nabi Madinah Baitul Muqaddasi pada kota Baitul Muqaddas kota Baitul Muqaddas wadah walah sarung ayat asub lebat kanji Nabi ka itu Baitul Muqaddas in babi hatina lawang na itu Baitul Muqaddas al yamanin bangsa katuhu mana zat teras turun kanji Nabi anil buruk itina buruk parobatu sareng nalian kanji Nabi kaitu buruk dibalik masjid di lawang pantau masjid bilhal katika lawan gulungan tenapi bilhal katika lawan dibelitkan alatikanat anu ayah itu halko tetar batuhu nalian karena itu buruk pihak kalawan halko salan biau para Nabi alaih musuatu wassalam tapi riwayatin sareng itu nahji riwayat naon anna jibila anna jibila ari saesuna yeun malaikat jibil eta atang datangan jibil as-suhrata kana batu gede bawa doa mangka nyimpen jibil usbuahu kana ramo-ramona jibil pihana itu suh pahoroqa mangka meulah jibil ka itu suh fasyadda sanana lian jibil bihak kalawan suhra aburoqa kana buruk wadahola sareng lebet kanjeng Nabi al-masjid ka masjid in babin tilawang pantua tamilunu condong pina itu bab non asyamsu panon paib al-kumaru sarang buran cuma sholat ras tepan sahwa kanya Nabi wajib sarang jibil luwahidin saban-saban seji atau rokata ini dua rokat alam yalbis yang kata menang kanya Nabi menang tengahan kanya Nabi layasiron ayus kedapan hatta istama sehingga narima kumpul sana si manusia kasirun usir paropa makoni ngasana biyu kaji nabi an nabi yina kasarang ayuna kana pirang-pirang nabi kuninga kaji nabi ka pirang-pirang nabi min bayani kau imin di antara nanu ngadek borokin sama nuru kuasa jidin sarang nusujud hatta adana sehingga suma adana teras adan samu adin untuk angadan wau kimat barang di komatanan aswatu sulat aku memakan ngaradeg itu nas bukan tingkah nabari ngabaris yang tadi runa ngantos ngantos itu nas kan kajal maya umuh anu bakal jadi imam itu man kaya itu nas awada man kaya nanya kal saji biru man kaya biru biar dia kalawan pandangan kan jina memuat so islam aku ada mau mangka majukan kata nabi mempersilah kan jibil kakan jina nabi sholat supaya jadi imam sholat maka ngatakan kanjeng Nabi bimisar kanas maka kata ini kalawan dua rakaat.